Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Tur kancana ya gagrah kawitan kajajo. Walau atas lenang kasih anaki atau asa bunga asa bagja wow doh geradak samingan masing gajah aja pancang ulah ungkut kalindungan kedagangin ucu singkukuh maju dina hiji kayakinan tur masing kental kandal kaimanan tuku hamba nganglu mitutur galur ti Rasul pageuh muntang napatokan anu jadi imam na kitab Al-Qur'an pikeun padoman keur kahirupan nu moal nyalahan anu bakal jadi obor cahaya resep pamaguh karo umeka kaca tadi geus diawitan ku mos basmalah upacara pangbagia urang kawitan antos mengke karena dia teh ujung ngan wa teh meureun dia teh asaya nu eueuh asaya nu tinggalun teuing naon da ieu teh lamun ningali kana enok aya samping dodot aya samping aya bener ikat CTA aya kongkorong bisa jangan kongkorong teteh aya nganana haon tinggalin ieu teh kami teh asa paralusing di tadi kana di pikiran si Abu ieu teh tinggalin teh ujang nah ka mana bebogok si Abu cenah teh ujung piraku milu ka tukang baso mah kitu Abu la ilaha illallah Abu nah ka mana jorna cenah teh ini teh kurang ajar teh ka dieu aing ngaboa-boa ieu teh lain kalakang aja dong didinya si Juri menikah ku are-are kain jika nu gak usah hati teh aduh kalau kaji ke artis teh menikah sok goh kan heubeul teh bae makin anyar teh Juri nak mana teh atuh aja teh kami neuna teh kamu juga nu geus wadurian kaing teh sakitu penting teh boleh nangkon kana bujur beungan sama mena sia teh geus ulah waka ka itu ka dia atuh sia teh na kumaha teh wah hela mun bika coplok kitu ka bimana teh cicing heula sok di dieu apunten kaset sok cicing ulah waka ngaguguh lah abu sagedeung urang ruat urang rajah ku rajah pamunah sakat jeung genah jeung tumanina ujung cuk mudah-mudahan naon anu diharap sing aya dina kalancaran kasalamatannya bo kayak kami di desa gedung sok tinggalan saya itu karemong guri halo kadia saya teh karemong tinggal ayah karemong tinggalun karemong saya teh karasa kami berita ada karemong saya teh tinggalun aduh kurang motong tarik teuing apunten karemong di kana tebutung tos rawuh anu kasih pagi wilujeng sumpi kanggo rejeni alah jadi
hop sakedeung motong waka gerus teh abu kabin beda teuing maca selanan urang sila sidangkap sinu ketunggal heula di sakedeung urang arwat urang arajat saya teh ulah kana bujur teh jeuring leuheung lamun teu bau sampo buruk saya teh kabin beda teuing eta kana tarang la ilah sok diuk-diuk bala dia nu geunaheun cek aing oge ulah loba pamolas saya teh geus kolot kabin beda teuing ke sakedeung jadi wecong curungan aing nyeri aduh curing la ilaha illallah aral aing kabin teuing mojos mal didenge ku aing si ambung kuat nyeri curungan aing nepi kabin teuing nepi ka ngelok yo mojos eta motong ganggu wae moal keur atuh meureun kalah urang mimitian heula Abid ampun nun paralun ka Gusti Nu Maha Suci Abid ampun nun paralun ka Gusti titis waris ini aki Bagagatkeun jalan naratan katampian gesan mandi kaleuwih sipatahuna leuwih ngaruncang diri-dirian nu sakiwari rek murulurung tujuh ngaliwat ka pajajaran bongan hayang pulang anting padung dengan jeung usikna pangancikan pun sampun sinjang karena tutugruk wae saya teh kumaha teh jadini wayang bra kasepana tinggal majeng ujung bejawatra sinjang kiru setiap pinilih tandi dinamu bangsa bra anaki ku gendang ini bela bangsa negara setiap pinilih setiap dinamu bangsa ku gendang ini bela bangsa negara anu disebut perwira Allah gani Allah gani Allah tinggal di jiwa bangsa ini kencang di jiwa bangsa ini kencang guru sewa gajah perwira bagian kesetiaan dalam bangsa penting bela negara Allah gani Allah aha kadang-kadang ada sama nih hot teh pokok udah panas teh kami berarti Allah aha Allah puas Allah tingali Allah gani Allah tingali sor memain suruh sejekut sejamah pentingan no pengantin kakajong jurus joki anak tingali awas ambil ketingali kon awas alus jurus tapi kagenahon gitu sekali deui
kali awas atau Allah tinggal ke jika nama ayah nu teka surupkeun maka tukang kenal si juri kami meneteng majos salamu hampunten anu kasuhun ujung sor lokasep kalih nu gareulis ucu anak keun gara majeng ka paino da iwa mageus kolot jeung si abu rumasa kana turukang tiriking aing para anak ibu payung rintas sagede bawara tarik batang mimis betil rintas batang kuda lumpat awak bau jeung lembut awak lomak juragan tajeng dewata mugi Gusti antos kasih para di ujung bau kasih gelis anak santos Gusti kang tayungan macam kapayun gelis kamu bau tadi anu kasih kurang sarangan kamu ngamprokeun ka sono wangi kembang mawas siap kasih gelis anak di ujung salira di abdi antos nenengku ayana kembali nyunjung tapi kuasih kalung kembang kahima anak king mewah waking nolami di anti-anti tawis asih nu kasih nyantel rasa cuman tel nalembutan sumangga kembang kalungkeun saestu
tedak serasa mapasangan sumangga saseup tampi gali sanobat Wilujeng sumping kasih manaki haturan wilujeng rawuh wilujeng longgang wilujeng haturan wilujeng depan wilujeng depan Wilujeng rawuh lokasi sumping wilujeng sumping haturan wilujeng sumping wilujeng sumping Orpina biasa di Palihanap sekali di Panggaran Bangun bangga kapanitia di Sultan Bantosan kanggo merenahkeun tetamu rombongan anu rawuh supados tetamu teu aya anu ngadeg bangga Orpina biasa dipernahkeun di Palihanap sekali panginten kanggo para tetamu rombongan bangga haturan rawuh bagia sumping wilujeng rawuh. Oke ayat tawis